Baru juga beli ayam teh malah nggak ada. Kemana si ayam, si jago, si jalu tah, si ganteng, aduh ayam gitu, aduh ayam krrrr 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 tah tah gitu, kemana si teh jalu adil. Ayo teh nyari-nyari kamu. Kemana kamu teh atuh? Kamu teh mahal saya beli. Saya murah. Ya. Sini. Men. Halo Iwan. Halo. Tuh. Naon? Ayam si jalu takut hilang. Dan ayam. Ih. Permusim ayeuna teh ayam teh. Wah, mahal. Naon boga ayam ayeuna teh? Oh, ayam diadungan elehan wae. Emang suara ayam teh kumaha? Eh, teu apaleun suara ayam mah. Oh, oh, oh. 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 Itu. Eta suara ayam nu bikang hayangna kok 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 teh kencang teh. Ayam bikang. Ayam bikang. Ini kayak soang. Oh. Halo Tuhan, si Jalu Allah. Mantap. Sabar aja, ini bukan seberiji. Ayam ini. Ya, alhamdulillah. Kita nyobaan, Wan. Oh, loba, Wan. Yang tilu siki. Ya, tilain loba. Tilu, matuh. Wah, harga nama hal mah dibelikan jadi loba, meren. Harga nata, Wan. Aduh, matara. Tara. Ngan resep kungku. Tinggal si Jago, tuh. Bikang nage tilu. Jaluna hiji tah ieu teh ayam ucing teh mana eta domba eta teh ayam atuh ayam nen masih kana silat sok silat aya silat osok atuh aya urang lembur mah kudu bisa silat itu sing berani nyata oh di dia oh mah aya silat mah kudu-kudu benar aya ngaran-ngaran silat mah aya guru aya murid. Berarti kumat cekuru. Mane, kuruna. Wah, bisa tuh. Oh, cik. Kayang diajar ka uing. Kayang silat mah, rek bubut, rek silat, rek maun bisa. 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 Ya, tinggal iya. Cing. Silat mah tinggal iya. Kuma silat mah. Kuda-kuda. Set, set. Nah. Alah. Cing. Kuru ditai silat. Silat bisa. Kade. Oh, naik. Tuh, alah. Tuh. Tuh. Kita kuda-kuda. Kuda-kuda kudu panceng. Tuh, ayo silat mah. Tuh, ah. Ah, tuh. Tuh, jadi gitu. Belagung, iya teh. Dari toel mah, tudang malu. Bisa, cium balik ya, tuh. Cium balik. Cut! Sup! Sup! Usup. Eta mah usup botak, atuh. Ini usup teh jurus. Ayo usup botak mana, kira-kira. Jadi itu ya sob. Ini masuk ke jurus. Heeh, sob. Kudu apa tuh? Nih. Sup. Alah. Sup. Tarik ke dia. Tarik ke dia. Kadiakeun. Kadiakeun. Tonyok. Alah. Tonyok. Siapa tahu dikenakeun atuh. Nah, beli teh guru cukup teh gitu. Apa pancok kumah guru atuh guru tonyok jadi tonyok. Nah, dikenakeun mending ngablatak jadi ka dieu teh. Ceutik we. Heeh, ceutik. Tuh. Gali. Si. Sok. Sok. Set. Set. Lep. Lep. Balikeun ka dieu. Balikeun ka dieu. Tajong. Alah. Ya wa. Tong dikenakeun atuh ceutik we. Tengaran jurus. Oh bener tesang, kamu yang harus silat. Oh. Eh, dah kudu bisa silat. Arek naon sagala rupa ge, ai sakalana bisa mah mangpaat. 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 Ai mencetan mah anger mencetan. Ai mencetan osok kamari anu jalikeuh. Bareu. Heeh. Tuh, maot maot. Kuing salah urat. Kudu cager. Heeh, bener. Lah. Kudu kudu mikir sagala geuneun. Ah, jaman ayeuna mah nen. Dieur.
kurang-kurangna urang bersyukur ka Allah. Bener. Kurang-kurangna urang loba sujud syukur tapakur. Duh, heueun aya nang mending elehan hirup mah. Eta bener. Urang loba batur, cageur, bageur jeung bener. Alah, tah eta mending jeung tilu, cageur, bageur. Bener. Teh, kamu mana ge insyaallah selamat. Eta bisa. Cing kagak rasa jadi. Ah. Loh, ayo ajar, arek ngeluh hiburan lah, biar senang, ya, ayo lah. Nyanak artis, nyanak oge nyata jurig jarian. Duh aing. Lah, oi coba lah buka. Di mana eceul teh? Masih teu di garong digesek itu atuh. Atuh. Nya di garohun tuh. Heeh. Ari Oce teh damang aja. Gering. Kunaon? Kunaon gering? Hah? Jeung balik jeung ngomong teh diperkosa. Oh, diperkosa. Nya kudu emang. Diperkosa. Na kumaha? Nikmat. Tapi ngamuk maneh amek. Nah henteu. Nah, ayam doi. Dalah. Beak kuhulu. Pas keluar tadi sada. Naon? Ucup. Neneng eta naon? Nu ngajebak. Dina mastaka. Alah. Lebih kali batak itu kan dia susu.
padahal juga ayo pindah kontrakan. Neneng, kita naon anu mana dihanapeun sukses neneng. Lu kan iya teh. Dosot neneng, kita naon mana dihanapeun dosot neneng. Nenek, kita naon di hadapan dosa nenek. Kira, mana dia? Ayo cikgu naon, pakai jeng di pokem iyo. Ayo sorry di dia, di pokem lu iyo. Naon atu, pasti buka keruor. Nenek, kita naon lu mana di hadapan dosa nenek. Bobodohan anak kenteng naon? Ya kekentengan. Oh, lamun bobodohan anak ucing? Ya ucingan. Lamun bobodohan anak orang mo? Oh, tak mau jauh ucuk. Lamun bobodohan anak orang mo? Panjang. Lamun nyebutkan ragaji? Aji. Lamun nyebutkan kurupuk, kurupuk. Lamun nyebatkan ranginang, inang. Lamun nyebatkan burayot, ayot. Lamun nyebatkan orongoh doain. Orongoh. Lamun roti rasa ganas, ganas. Lamun roti rasa mentega. Bahaya mungkin okay, yuain tekal pasang atau sebutkan di sate mung lamun roti rasa ganas ganas lamun roti rasa mentega mentega lamun roti rasa strawberry strawberry lamun roti rasa nangka mung lima lima deh diomongin lah. Oh ke urang lamun roti rasa ganas Allah ganas lamun roti rasa cocok lamun roti rasa mentega mentega lamun roti rasa moka enak rasanya aja deh punya roti rasa moka enak rasanya roti rasa moka membahaya roti rasa moka enak rasanya gitu. Cipurang siak apa nih? So kamu beberapa itu sekitar apa raji naon? No, no, itu tina ranginan kena apa raji baik, sama orang, eh, apa raji naon? Parapatan hiji kamu parada? Parapatan dua so, siap so para para, paraji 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 parapatan hiji parada parapatan dua oke, saya akan tipu. Ah, itu mana emang? Eh, paraji. Parapatan hiji bisa teman. Parada. Parapatan dua. Oh. Paralu. Alah, parapatan tilu. Parada. Parapatan.
lagu sia teu bisa kajawab. Mane sia paraji. Kepala bener. Nen, saya akan diturunkan. Itu energi.